Angin puting beliung Narajang Kabupaten Bandung, tepatnya di Desa Citawa, Desa Tarumajaya, Kecamatan Kertasari, dina dinten Sabtu. Humas Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Jawa Barat Hadi Rahmat nyetelakeun musibah angin puting beliung lumangsung jam 16.30 waktu Indonesia Barat. Sanggeus ranca ekek jeung Majalaya, ayeuna giliran wewengkon Kartasari Kabupaten Bandung katarajang angin puting beliung. Teu aya korban jiwa, tapi angin anu kuat nyababkeun hateup gedung ngapung sareng puluhan imah rusak. Ieu video detik-detik angin puting beliung Narajang Desa Citawa Kertasari, Kabupaten Bandung dina malam Sabtu. Angin nu ngagelebuk dibarung ku sora nu nggerung ngabalukarkeun hateup sajumlah wangunan ngapung. Butuh waktu hampir 5 menit angin eureun segemleungna dina 27 imah warga. Jumlah rumah susun anu rusak aya 27. Di antarana 6 unit rusak berat, 21 imah ngan ngalaman karuksakan ringan. Kacamatan Kertasari mangrupa wewengkon pagunungan anu aya di luhur dataran luhur. Patugas mamatahan anjeun pikeun tetap waspada dina cuaca ekstrem pikeun sababaraha poe ka hareup.